Teangan pibaturan anjeun lamun anjeun dek gaul ka Allah anu bisa nahan uji, sabar anu pohara. Ketika diluak, diliak, dicaci, dimaki, can waktu nama tetep bae nyana leuwih bagus sabar daripada ngalawan. Teangan batur kos hiji. Kedua, ketika genderang perang ditabuh, nyana siap tampil di hareup sebagai berlaga panglima, siap nyawa taruhanana jeung menghadapi naon bae nyana mah siap di hareup, sebab boga karakterna karakter kepemimpinan anu stabil jeung sesuai. Eta nomor katilu. Nah, jelema anu boga wawasan ilmu dunia nu bisa diajak jadi babaturan perjuangan agama, eta baturan. Di antara jelema nu digiring di kuburan ka masyarna teh ieu rupana ala suratil khanazir, beungeutna beungeut babi, beungeut babi. Saha eta? Alladzina yakuluna suhta wal muksa, jelema-jelema nu sok ngadahar barang haram jeung ngadahar pajeg sakitu. Jeung sok ngadahar pajeg, pajak ieu muksa teh pan pajak. Ah. Gagah tinggal gagah, kuari komandan tinggal komandan, di bapak-bapak tinggal di bapak-bapak. Aehnya na keluar ti kuburan giring ke mahsyar, beungeutna bakal beungeut babi. Ya kumaha deui coba ya? Naudzubillah min zalik wa min zalik. Kuari ngeunahan ngadahar pajak. Kajeun nya mah ngadahar pajak ke emang keker kuku cuprakan di pajak nya mah. Parantina nya mah. Ieu kiai anu kabere ku duit pajak. Ah, nya kiai nya make sorban beungeut babi. Ya Allah, ya Rabb. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. والله أعلم بمراد أم حسبتم أن بمعنى همزة الإنكار utawi ame iku tetep kalawan makna hamzah inkar. Am hasibtum oranana aja atawa balik ngangka sira kabeh yen den tinggal sira Hale oranana lam ya'lam illa oranana wa ta'u uninga sapa Allah ilma zuhurin kalawan waruh zuhur. Alladzina jahadu ing wong akeh kang pada perang ya alladzina kabeh minkum saking sira kabeh bil ikhlas kalawan ikhlas walam yattakhidhu min dunillah an oranana ngalap ya alladzina kabeh tetep saking salian Allah wala rasulih lan rasul Allah walal mu'minin lan kang mukmin kabeh la zaid walijah ing kakasih beton tegese kakasih wa auliya lan pirang-pirang kakasih setia walijah setia almana walam yazhar temanane walam yazharil mukhlisuna lan ora lahir sepong kang ikhlas kabeh wahum al mausufan bil mazuki Lan utawi mukhlisun iku kang den sifati kabeh kalawan barang kang wis den tutur ya min ghairihim saking lian mukhlisun wallahu khabirun bima ta'malun. Lan uti Allah iku kang maha uninga kalawan barang kang migawe sira kabeh kalawan ma. Instruksi perang ti Gusti Allah geus dibunyikeun kamari qatilu. Masya Allah. Perangan ku aranjeun kabeh musuh musuh Allah, musuh musuh agama. Ya Allah, ya Rabb. Ulah sieun-sieun merangan kufar. Sebab di belakangna Allah besi teh jelas cek Gusti Allah perangan musuh aing, perangan musuh Muhammad, perangan musuh agama. Yu'adzibhumullah, bakal disiksa geura musuh-musuh Allah langsung ku Gusti Allah. Maneh mah hanya sekedar alat bi aidikum, melalui tangan-tangan aranjeun kabeh. Ya Allah, ya Rabb. Geus dititahan ge tetep bae can bangkit semangat perang urang. Can bangkit. Ulah-ulah naon semangat nyandung ge can aya urang. Heuh, semangat nyandung ge can aya, sieun bae ta kanu kolot Teheran. Berarti urang mah wah, leutik jadi jelema teh. Henteu termasuk umat aing nu sampurna lamun teu nyandung. Insyaallah. Hajuna mah baralik bae nyarandung kabeh. Raribut ka imah aing kabeh. Ulah dak. Wow, Masya Allah kari. Urang letik jasa nyali urang. Letik dek dagang bae dek dagang dagang naon nya ye batur mah geus ka mana dagang triliunan miliaran nya mah dek dagang aing mun dagang endog besi peupeus. Aduh kumaha dagang piring gitu kene. Enggak sia mah nyatu bae ulah dahar. Ulah dagang atuh sekali sieun ka ditu sieun. Aduh aing mah ngojek jadi besi kempes. Aduh ya ieu mah budak parah jasa ieu mah. Ayo dagang mah dagang naon teh naon ayo. Ulah sieun peupeus ulah sieun naon. Bingung jadi aing mah. Urang tuh ngenekan besi raga tolol siapa. Oh kaguam. Aya kenek nu raga. Supir geus datang ka mana neangan kenek. Oh ini ada kenek raga goblok tuh budak. Ya Allah. Nah, ku Gusti Allah titah perang ngalawan kafir. Berarti kan urang teh kudu gagah, kudu gagah. Masyaallah, kari. Ieu urang nembongkeun kagagahan ku hese jasa. Hese jasa. Kiai bae ge boga ilmu, kakarak di harapan ku bupati bae ge. Haju lain deui bae ngomongna. Boro-boro perang kakarak di harapan ku bupati bae ge. Tanya kiai, kok pelaya-pelaya amat? Shh, rahasia. Kakarak di harapan ku bupati geus puluh ya peleye besi proposalna teh diluluskeun. Hah, kiai perjuangan nanangan sakada datang ke proposal dah mending dirantai apa kiai kos kitu mah. Boro-boro ngalawan kafir. Ya Allah, ya Rabb. Hapunten ka Ibu Asmah di Piwarangui heula aya nu ninggal di bumina Kampung Priuk. Ibu Asmah segera pulang lantaran di rumahna aya nu meninggal. Ieu nu gagah teh hese. Padahal dititah ku Gusti Allah qatilu, perangan ufan. Allah ke nu bakal tandang nyiksa melalui tangan-tangan aranjeun. Wa yukhzihim, Allah bakal ngahinakeun, terbunuh, tertawan, ghanimahna dibawa ku muslim lawan. Wa yansurhum, bakal diturunkan ku Gusti Allah jeung bakal indah waras hate-hate muslimin. Ketika urang ngadenge peperangan menang, urang cager hate urang. Ketika urang ngadenge Saddam Hussein gagah, perasaan cager. Ketika aya perlawanan, perasaan cager. Ketika eleh, urang nyeri hate. Mantak kudu gagah. Ketika Luqmanul Hakim ditanya ku putrana, Abah, aya naon ya bunaya? Abdi kudu babaturan jeung jelema dalam rangka ka Allah, kudu kadu kumaha abdi ngabatur. Ya bunaya, he hanaki, mun anjeun deuk ka Allah, kemudian anjeun henteu rek nyorangan, anjeun rek ngabatur jeung jelema nu papada ka Allah, eangan nu boga karakter tilu atawa salah sahiji tinu tilu. Mangga bapak nu kumaha? Kahiji, teangan jelema anu ketika manehanana datang amarah tetapi bisa nahan amarah, sabar anu luar biasa. Laisa syadid bisurah, innama syadid huwa yamliku nafsahu indal ghadab. Jelema nu gagah lain bisa penca haju ngelehkeun batur, tetapi nu bisa nahan amarah, sabar anu luar biasa ketika marah, baturan eta hijina eta. Ulah anu suku plepeng plepung plepeng teu pararugu, jas dipake tujang tajong teu pararugu. Ulah nu kos kitu mah ulah. Tengik teh mah kos kitu. Hiji tajangnya. Nak sumuhun. Kedua, nomor kedua, ketika di sebuah negara di mana baik hidup aya di dinya genderang perang ditabuh, teangan jelema anu siap tampil di hareup sebagai karang dada agama, gagah anu luar biasa. Ketika manehanana diajak perang siap, ketika diajak berjuang siap, baturan jelema nu kos kitu moal cangcaya pasti menang ridho Allah. Dua, katilu abah. Nomor katilu, ketika jelema boga wawasan, ketika jelema boga akal, ketika jelema boga ilmu, ketika jelema boga dunia, dia daekeun diajak ngabaturan. Ketika manehanana boga wawasan, dipenta kurang wawasanana, nyana siap ngabaturan urang tanpa dibayar. Ketika nyana boga ilmu, dipenta kurang ilmu, nyana siap mere ilmu ke orang tanpa bayaran. Ketika nyana boga dunia, kemudian kurang dipenta, siap ngabangun agama tanpa aya ieu itu, baturan jelema nu kos kitu. Tilu karakter jelema nu kos kitu ujang hidup di mana bae sok ngabatur jeung salian teh eta mah ulah kajen kuku mah, kajen ganteng, kajen gagah, kajen sugih, kajen pejabat nu henteu boga karakter kitu ulah nak. Teangan gerak ku urang hiji jelema anu gagah tapi gagah sabarna mana aya, bisa nahan amarah, bisa nahan padahal gagah. Ai kitu bae jelema na lemah, haju dicarekan, haju manehanana cicing lain sabar teu daya tah mah. Teu berdaya tah mah ngaranna. Ieu mah gagah mun ngalawan bisa, tetapi encan waktu mah henteu kudu. Cicing teh cicing we kos rai taneuh sakali macok poe. Cicing we. Masya Allah. Masya Allah. Pan aya jelema teh beunang katoel, buringas bae. Padahal mun gelut eleh. Nah, kos kitu mah kan boga pencak kembang doang teh kos. Kanyahoan. Tuh, nomor kedua eta tadi tampil sebagai kalang dada agama. Ketika diajak perang agama siap, dia tampil di hareup siap, nyawa taruhanana gagah. Atuh boro-boro perang urang dek berangkat ngalewatan hiji daerah peuting kira-kira jam 11 jam 12, didinya aya kuburan anu sangar nu kabehan ge osok maranggihan bae kan didinya mah. Ketika urang dek berangkat aya tiluan, opatan atau limaan, aya nu tampil, ayo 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 bener yes aing cekelan aing ku sia. Ayo geus pada sieun-sieun lain kitu kumaha lah lain kitu, ayo geus pokona mah sia di hareup, sia di tilat, aing di tengah. Ayo tuh urang bunga bae teh aya jelema gagah teh kos kitu kan bunga ngeunaheun. Haji, kula waduh ieu anu ngamusuhan di mana? Di anu. Waduh ngamusuhan ka bunuh ka kula, coba kula salamat kitu. Alah. Geus ulah sia naik ke jangan diantar ku aing. Gede perasaan hati urang. Geus ulah sok jadi pikiran. Aya aing anak buah aing mah badag di ditu. Tenang bae sih. Padahal mah eueuh bogo teh boga anak buah. Tapi kan ku ngomong bae kan ngeungeus lah. Masya Allah kan. Haji, aduh ieu kula aya naon? Ieu kula enggak butuh teh anu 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 aduh kula lamun tuh di mana? Di anu kula dek detik. Tenang aya aing. Bejakeun ngaran aing. Boho, boro-boro di dinya ngaran aing mah. Di Soler geus terkenal monyet ngaraon ka aing. Perasaan orang dada teh blong. Masya Allah. Haji Pendi, kula diancam ku saha? Ku urang anu. Ye, di dinya mah sia karus. Sakaok kadua bacok sia. Aja kudu kumaha, iya ieu teh sia aing aing mah sieun ka dieu mah. Lo sia ka ditu, embung aing mah embung ilu-ilu. Geus mendingan dipaehan sakalian sia teh. Ya Allah, minta tulung anu kos kitu. Masya Allah. Haji, itu di kuburan eta tah kunaon sanggar jasa kamari ge kuntianak segala genderuwo. Coba henteu. Puguh aing ge kakarak cager. Aing di dinya ngelempreh, oh panas pararanas aing ge. Ngan teu paeh doang. Ulah ulah sia ulah ulah ka dinya. Oh budak. Henteu merean teh kos kitu teu merean, teu ngeunaheun baru. Ai jelema gagah balik. Hayo geus cenah. Mah haji lain kabar lain jatuh ka dinya mah rumah sana. Pokona dia juri teh wau kabeh aing di dinya mah. Ini ngeunah urang. Bener ye. Wau kabeh. Jurig mana teu wau ka aing. Aing raja juri. Kan ngeunah. Pokos urang di Gantarawang. Di Gantarawang teh kan lain lalagaan sangar teh suangarna deui. Eta bahkan geus terkenal di urang geus kajaon. Wow, juri Gantarawang mah anu teh nyaho ka juri Gantarawang gagahna. Jeung poharana. Emang kumaha emang bebeneran di dinya mah raja juri. Raja juri di Gantarawang mah emang bebeneran. Hanya orang-orang tertentu kan wau ka raja-raja juri di dinya. Eta ge kan nang tapa. Loba jelema lewat kadinya leungit, loba jelema lewat kadinya ngacacag, loba jelema nu nyieun bangunan-bangunan dinya dirusak. Atau emang di dinya mah sangar di Gantarawang. Nah, loba anu nek liwat kadinya kan minta anter. Coba minta anter ka Haji Pendi. Ngaji anter kadinya. Atuh meureunnan leungit jeung aingna teh mah. Kan urang leutik hate goblok. Jas bae dipake, orang kan teu bisa babacaan. Nah, tapi coba ke ahlina. Ha, urang liwat kadinya nunggu sangar teh anter. Kayak jam sabaraha ya? Oh, jurig anu berarti. Ayo, geus siap. Nah, guys, nah, nyahoeun nya mah jam sakean jurig anu, jam sakean jurig anu, jam sakean jurig anu. Di Gantarawang teh kan kos kitu. Da lalagaan mantak ka JDM gagah teh lantaran naklukeun jurig-jurig bae di dinya. Teh, eta keur carita Gantarawang. Pan di urang ge loba nu leungit dibawa ka Gantarawang. Eta teh kan kudu nyambat ka ahlina, sebab nyana nu nyahoeun tah jurig anu, jurig anu, jurig poe anu, jurig anu, poe anu, jurig jam sakean, jurig anu, jam sakean, jurig anu. Ieu tuh jurig ge sarua oko satpam. Jam-jamna. Masya Allah. Eta kan urang keur carita perjurigan. Di Indonesia memang kos kitu di ka Gunung Karang urang sarua tah nyaho saha anu ngageugeuh Gunung Karang, Gantarawang saha anu ngageugeuh Gantarawang. Ketika urang endek ka Allah poe ieu poe naon Minggu malaikat saha anu ku Allah diwakilan poe Minggu. Ketika engke maghrib pergantian anak malam Senin malaikat saha eta engke ganti kapan dia taqobuna. Engke peuting malam Senin saha malaikatna, engke malam poe Senin saha malaikatna, engke poe malam Salasa saha malaikatna. Da eta teh urang kudu wauh. Geus lamun urang endek melet, endek melet, mentah heula tah urang ka malaikat eta. Ye, wirid tinggal wirid urang teu wauh jeung malaikat eta, atuh ngahantem urang sia teu pamit sia ka aing. Tuh. Wirid urang gitu. Qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara. Nah, Urang hadiahan malaikat anu aya naon? Ieu kula bogo ka Sarwiti, urang mana? Cikupa sampekeun. Ya gampang ge Sarwiti mah. Nu penting bae sogokanana we. Ieu keur carita dunia seperti eta. Dunia dunia gaib teh aya dunia malaikat, aya dunia jurig, atuh Gunung Kawi ge sarua. Lamun di Banten per para aulia par perwalian, nah eta teh teu kaluar ti urusan-urusan pergaiban. Nah aya jalur-jalurna. Nah kudu gagah. Jadi lamun gagah kan ngeunah urang berhadapan jeung mantak. Iya bunda iya cek Luqmanul Hakim. Hiji teangan pibaturan anjeun lamun anjeun dek gaul ka Allah anu bisa nahan uji sabar anu pohara. Ketika diluak diliak dicaci dimaki can waktu nama tetep bae nyana leuwih bagus sabar daripada ngalawan. Teangan batur kos hiji. Kedua, ketika genderang perang ditabuh nyana siap tampil di hareup sebagai berlaga panglima, siap nyawa tarohadana jeung menghadapi naon bae nyana mah siap di hareup sebab boga karakterna karakter kepemimpinan anu stabil jeung sesuai. Eta nomor katilu. Nah jelema anu boga wawasan ilmu dunia nu bisa diajak jadi babaturan perjuangan agama eta baturan. Nuhun abah sok sakitu bae salian teh eta ulah kajen teuing pejabat tetapi teu boga karakter kos itu ulah, kajen teuing jawara teu boga karakter kos kitu ulah, kajen teuing kiai teu boga karakter kos kitu ulah. Kitu bae tilu perkara eta salamet. Masya Allah. Am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamillah am iba idrob. Anjeun boga sangka ka Gusti Allah sakadar nitahan perang sanggeus perang teh urang bakal diantepkeun ku Gusti Allah. Boga sangka kitu ka Gusti Allah teh teu hade jeung teu bagus, padahal Gusti Allah anu nyiptakeun urang. Ti eueuh ka aya nang Allah, ti aya diurusan ku Gusti Allah, eueuhna deui ge bakal diurusan ku Gusti Allah, teu kaluar tina urusan-urusan Gusti Allah. Lantaran innallaha yukhfi, Allah nyamarkeun kana kudrat irodat Allah bi asbabi, melalui sabab-sabab sabab-sabab. Urang teh bakal disalametkeun tetapi ku Gusti Allah dibere sabab heula, urang bakal dicilakakeun ku Gusti Allah bakal dibere sabab heula. Jang halayak rame dina syariat mah deuleu kana sababna, tetapi ahli Allah mah anu warasikhuna fil ilmi, jelema anu cerdik ilmuna, dibere ilmu hakikat deuleu kana hakikatna langsung, mentak teu kaharti ku urang para aulia Allah. Kajeun hanya segerintil dua gerintil, tetapi tetep bae urang deuleu sabab. Jelema dek disalametkeun ku Gusti Allah dibere ilmu heula, sababna boga ilmu ku Gusti Allah dek disalametkeun, tapi aya jelema dibere ilmu ku Allah dek dicilakakeun, horenganan bangga ku elmuna, horeng ujub ku elmuna. Ketika bangga jeung ujub ku elmuna, horeng ilmu teh jadi kacilakaan jang nyana. Allah nyieun sebab heula, Masya Allah karim. Allah nyieun surga, Allah nyieun neraka, penghunina adalah manusia. Nu mantak dijelaskan dina Al-Qur'an, waquduhan nas wal hijarah. Horenganan jang panghurung neraka manusia jeung batu. Nah, iya kan? Tak iya kan jelema ya, jelema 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 jadi panghurung neraka, batu jadi panghurung neraka. Tah Allah teh nyieun sorga, Allah nyieun neraka. Kuari deuk disalametkeun ku Gusti Allah tina neraka, Allah nyieun sebab heula. Daek ngaji urang teh eta kan sebab urang. Meureun nu mantak daek ngaji ge na ngagerakeun saha eta? Disebaban ku ngaji, aju ngajina ge wauhna jeung tukang wudu. Jeung kiaina mah teu wauh. Oh masalah sih. Tah eta jeung sebab Gusti Allah jeung sebab. Oh, begitu maot, Masya Allah karim. Timbang amal, ternyata horenganan amal ngajina loba jasa. Nya nama ngaji teh geus lain hayang pinter, lain hayang bisa, pokona mah hadir bae geus asal datang ngawudu kreup. Ikhlas jasanya nama ngaji teh. Ikhlas jasa. Geus teu nyaho naon nya nama geus. Ternyata berat engke di akhirat timbanganana. Ya Allah ya Rabbi. Aya nu ku sebab ngaji jadi ka neraka. Ya Allah lantaran lain ngaji horenganan dek neuleuan sugan aya jahe. Ya Allah ya Rabbi. Teu beunang aya jahe. Dibonceng bae ku nyana. Eta kan neraka. Tah Allah nyeun sebab. Disebaban heula ku Gusti Allah teh nyana teh dagang. Aju kemudian tina dagang na teh sugih. Kang geus teh sugih teh horenganan daek sedekah berarti sugih ngajadikeun sebab kana salamet. Aya deui tadi nama keur susah mah nyana daek jasa ibadah barang dagang aju kuari maju dagangna beuh boga mobil dan lain sebagainya nu tadina daek sedekah keur susah mah ala kadarna daek bermasyarakat tadi kuari barang sugih ditanya ge teu daekeun ulina ge beuh puncak Bali dan lain sebagainya paeh nyana horenganan sugih jadi sebab kana cilaka. Allah yang sebab heula. Baheula kiai teh hebat jasa ngajina masyaallah ku santrina jeung ku masyarakatna nyarahueun rukun wudu jeung tauhid teh ti manehanana coba-coba nyana asup ka Golkar. Jadilah kiai Golkar kuari geus teu kaburu ngaji jeung santri teu kaburu ngaji jeung masyarakat dina kaburuna ge geus eueuh nu daekeun ngadarengekeun lantaran kaambeuna jeung lain deui meureunnanan timbul tina dadana nu baheula mah bersih bening nur ilahi kuari mah nur Golkar. Akibatna kumaha nyana teterusan ka belah dituna dek paeh cilaka nyana can tobat. Iya teh kadeuleuan urang sabab-sababna kadeuleuan masyaallah karim mentek sing hade ge ilmu tinggal ilmu Allah nyeun sebab heula yukhfi bi asbabi. Tah ulah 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 naon kitu ngaran ragu ketika urang diperintah ku Gusti Allah salat aya hikmah keselamatan di jerona asal sing hade ngalaksanakeun salatna sesuai jeung aturan anu marentah. Puasa aya hikmah keselamatan setiap perintah di jerona aya hikmah keselamatan. Nah kuari perang perang itu sarua bae kita perang ku Gusti Allah aya hikmah keselamatan. Mun geus dicontoh-contohkeun ku Kangjeng Nabi jelema nu terbunuh perang kadeuleuna kurang acak-acakan awakna puluhan urut panah puluhan urut pedang cak Kangjeng Nabi teu karasaeun ieu sebenarna mah lantaran nyawana geus aya di sorga dikitu-kitu. Sageus teh kitu deui ahli-ahli sorga teh seungit di mahsyarna tah nu perang teh lantaran naon ieu urut jihad fisabilillah kabeh kabita beuh hayang amat baralik deui ka dunya hayang perang deuleu eta tah masyaallah ku seungit-seungitin jihad fisabilillah nyana ge hayang balik deui perang terbunuh hayang balik deui hirup deui perang terbunuh deui hayang kutu kurang ku ngeunah-ngeunah geus dikitu-kitu ge can hayang perang bae teu daekeun we tah perang teh heran urang sebab naon sebab pemimpin perang di urang urang diulah-ulah perang teh jeung emang encan waktu udah kuari bae keur carita encan aya anu memberikan semangat juang perang lawan musuh Allah padahal musuh teh geus loba jasa kan di Indonesia. Oh ambalayah kuari mah akibat karakter bangsa Indonesia ditonjolkeun bangsana dengan demokrasi dan pluralisme kuari urang kudu sauyunan jeung agama sejen aya kudu saling silaturahmi tuh masalah cuman akibatna gereja timbul di mana-mana encan wayah nyeun gereja di jieun kelenteng di mana-mana tah ieu tanggung jawab bupati di daerah eta jeung MUI engke MUI na tanda tangan di dinya jeung bupatina paeh nyana gerejana aya ku urang tadi omong ieulah hasil bupati anu ieulah hasil MUI anu nyanana geus jero kubur keur dibeuleum kumaha coba ayo Masya Allah karim ieu teh nu ngeri ge kos karar itu tah. Urang kana bakal paeh. Haju kumaha lamun ngocor bae terus dipake ibadah ku batu. Nu kudu Allah Allahan haleluya haleluya. Nah, ngocor kan ka jero bangun urang tanda tangan. Mui eta. Bupati eta. Asa bodoh jadi cenah kula mah henteu mah anu kanu heueuh. Ayo henteu mah henteu bae sok marah sia ka aing. Emang kanu heueuh. Tuh, Masya Allah kari. Akibatnya kos kararieu ka dieu urang. Nu kudu diperjuangkeun agama leuwih dengan kebangsaan agamana eueuh. Ulah mawa-mawa agama kan teu meunang di negara demokrasi ulah mawa agama terpisah agama jeung negara, agama agama negara negara. Agama dipimpin ku masing-masing nah hegae oh masalah akibatnya serangan-serangan ti non Islam seperti ieu. Nah enggak nyanggakeun ieu wajah agama-agama urang, negara-negara urang, bangsa-bangsa urang, urang ke mayoritas tapi berlagam minoritas ku ari teh. Eueuh nanaonan urang di mata bangsa. Naon nu ditonjolkeun ku urang, ngomong saeutik teu meunang. Komo di zaman Pak Harto mah tangkap, gebruskeun, tangkap, gebruskeun, tangkap, gebruskeun. Sabaraha puluh jeung ratus kiai anu ditangkap paeh di penjara. Oh masalah gerak Allah, ngan nu bermasalah Pak Hartona ku ari jero kuburan. Ji, emang teu bermasalah? Bermasalah. Naon ciri bermasalahna? Jelema dititahan zarah ka Pak Harto teu daraekeun ka Gus Dur jelema diulah-ulah zarah bae. Bung Karno geus dipindahkeun ku ari ka ditu, dititah ulah zarahan Bung Karno, jararah bae ka Bung Karno mah. Kamari ieu kan dititah zarah ka Pak Harto, diberean duit, diberean tah Haji Pendi ge meunang ki Pudoli. Aja teu meunang teh zarah nya ka ditu nipu nya nama eta. Pajar proyek ku nyana tuh. Ciri hese. Sebab naon? Di benak hatina lain agama. Bung Karno lantaran agama ditahan ulah zarah, zarah bae. Hese ka maksud teu mah patali ruh jeung ruh. Hese tah mah kos kitu. Urang ka Banten, ambalaya kuburan, teu nanyakeun ieu kuburan saha, ieu kuburan saha, ieu kuburan saha. Sugan deuk zarah ka nu sejen henteu. Di bejaan ge ieu kiai anu ieu ge henteu ah mun ka Maulana Hasanuddin bae. Henteu ieu ge incuna. Sabodo aing mun ka Maulana Hasanuddin bae. Hese atuh ku wajib bae. Ih, urang ka Cirebon. Ieu kuburan ambalaya di memehna sugan hayang zarah tuh henteu. Teu wau aja henteu cenah ieu anu henteu. Hiji we Syarif Hidayatullah. Sakitu bae. Roh urang nyambungna ka dinya. Paling ge anu nyaho doang assalamualaikum ya ahlal kubur, pamit bari liwat. Kayaknya perebut pan. Kumsalam, haga sakitu bae. Fatihah atuh hoy. Karak salam doang cenah. Ya Allah, ya Rabb. Dah, iya. Am hasibtum an tutraku marane kabeh boga sangka bahkan aranjeun boga sangka bakal disayomkeun diantepkeun ku Gusti Allah. Bari Gusti Allah teh teu nyahun ka jelema nu perang dengan ikhlas. Boga sangka seperti kitu ge teh eta teh jauhkeun ulah boga sangka seperti kitu sama sakali ulah. Ulah rek boga sangka bahwa Allah teh nyayomkeun anjeun ngantepkeun anjeun. Ulah boga sangka Allah teh teu nyahoeun kana perang fisabilillah ikhlas. Ulah boga sangka kos kitu. Jeung teu ngajaradikeun sebagai walijah, sebagai kacinta, sebagai kadeudeuh, kaasih. Babaturan-babaturan selain daripada Allah, Rasul jeung mukminin. Ulah Allah, Rasul jeung mukminin jadikeun ku urang sebagai kekasih, sebagai bitona. Hiji we eta, ulah dianggap Allah teh jauh. Nu mantak boro-boro perang urang ngaji bae. Beunang ngaji teh ikhlas, Allah kuningai. Urang ngaji ikhlas, Allah kuningai. Engke beda. Engke beda efek tina ikhlas teh beda ka urang na ge. Ngeunaheun. Kumaha ngeunahna? Lah, ngaji mandek di mana bae diuk nah ikhlas berarti teh jelema teh. Lah, sasalaman dek teh jeung kiai ja kiai na ge atuh khusus teu neuleukeun ka geus ikhlas berarti teh. Eta ikhlas eta kos kitu. Geus eta hebat eta kos kitu geus saumur hirup sia kos kitu bae umas teh. Ikhlas eta kos kitu. Nyahoeun Gusti Allah geus nyahoeun. Eueun geus tenang. Leuwih akrab jeung tangkal kalapa diuk ngarendeng nya. Eueuh masalah. Ikhlas Allah uningan. Iya atuh ngaji pokona mah aing mah. Tah eta kos kitu ikhlas ngaran. Geus eueuh kabeung berat. Engke ka ditu na ge lah moal ngaji ikhlas ieu. Syukur. Cukup ku ikhlas bae. Dah ulah boga sangka aranjeun kabeh perang ilai kalimatillah ngalawan agama, ngalawan musuh-musuh Allah. Kemudian boga sangka bakal diantepkeun ku Gusti Allah, boga sangka Allah teu nyahoeun kana perang ikhlas urang. Allah teu nyahoeun bahwa urang teh ngabatur jeung Allah, Rasul jeung mukminin di jero hate urang. Ulah boga sangka kos kitu. Tetap ku Allah bakal dibantu, moal disayomkeun. Wajen ku kumaha ge. Lamun urang boga ilmu be, perang urang jeung nafsu. Kemudian urang berangkat ke ilai kalimatillah, dijamin ku Gusti Allah kajen ku kumaha ge, cicing bae urang. Ulah dagang, ulah bisnis, ulah tani, ngaladan kana ilmu Allah. Delekeun coba ge. Engke ge digerak-gerakkeun ku Gusti Allah. Mun cak urang teh Gusti abdi mah embung gerak manusia, hayang langsung ti Gusti Allah. Hayang ke ge orai kadinya datang. Aya Maha kawasa Allah, kumaha carana we Allah mah. Cara Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa teh ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb. Iya abdi teh dijadikeun rasul ku Gusti di Israel. Kemudian abdi teh keur ngora mah kapan ngangon, keur ngora mah abdi teh kapan aya maisah maisah. Kabelah dieun ku Gusti teu meunang abdi teh. Tani teu meunang, ngangon teu meunang, dagang teu meunang. Kemudian ieu abdi Gusti bisa dahar abdi jeung keluarga abdi teh. Aya orang-orang Israel anu kadang-kadang mawakeun Gusti, tapi tina babawaan orang-orang Israel teh ternyata loba Gusti. Apakah seperti ieu Gusti mere rizki ka abdi? Coba eta. Cek Gusti Allah ke mana bingung-bingung amat Musa. Atuh geus bae dahar laksana. Lain kitu Gusti. Apan kudu dagang, kudu tani, abdi teu meunang ku Gusti haju dibawakeun. Ya, rahasiana cek Gusti Allah. Setiap rasul jeung setiap nabi berbeda-beda. Ka anjeun mah ku aing dikiriman-dikiriman. Maksudna naon? Lantaran orang-orang Israel loba anu bisnis, loba anu dagang, loba anu tani. Lamun teu disalurkeun melalui anjeun, nyana engke moal menang ganjaran. Geus, kuari sodako ka anjeun lain kudu didahar bae ku anjeun. Leuwihna tina dahar sok tasarupkeun jang syiar agama Islam. Abeh babarengan nu itu tani, nu ieu dagang, engke mere ka maneh, manehna makan teu hayang. Sapira maneh nyaho aing ge cek Gusti Allah. Tetapi leuwihna ulah sok disekep, sok kuari bangunkeun kana syiar agama itu menang ganjaran, engke agama maju. Oh, rahasiana seperti eta. Jadi penuh rahasia naon ge. Masya Allah kari. Mentak lamun mere tah ka kiai, delekeun ku kiaina. Delekeun kiaina. Lamun hadu dicaplokan bae ku kiai, koros berarti mah kiaina. Koros sama. Tapi lamun aju dibangunkeun ku kiaina, dipake meuli mobil, leuwih ti ora koros. Ka mana ieu lumpatna, ka mana ieu lumpatna tah? Kudu ditingali ku urang sebab ieu aya rahasia. Jelema mere menang ganjaran, mun ku kiaina ditolak berarti kan teu menang ganjaran, berarti mutuskeun ganjaran batur cek Gusti Allah Musa. Wah, barang nyaritakeun kos kitu Kangjeng Nabi Musa jelas ka masyarakat teh. Wah, atuh masyarakat bebereana pohara jasa. Kangjeng Nabi Musa kan ngadoa deui ka Gusti. Gusti loba teuing. Tah Kangjeng Nabi Musa mah kan bebeja ka Gusti Allah loba teuing. Coba si eta. Coba si eta. Ya Allah ya Rabb, kakarak di Bank BRI doang itu naik. Coba bank lo bakene. Ku alhamdulillah geus nyieun rekening. Kiai sih buka rekening heran aing mah. Heran gua ari buka rekening. Masya Allah rekening mah jang pejabat tambah sekalian kas neraka. Yang bangsa naon gara-gara pengusaha rekening. Eh kiai buka rekening, rekening naon? Ceramah. Emangnya ceramah maka rekening heran aing mah. Teu beres ya. Henteu ceuk bang kiai modern. Jadi lebih sia proposal eta kiai dunia eta kos kitu. Salah, henteu salah yang berjuang negara kudu aya ngan moal ka Allah sakitu doang. Moal pati wau. Moal atuh riweuh ku rekening marulu. Rekening deui, proposal deui, rekening deui, proposal deui. Masya Allah. Bahkan lamun urang nyaritakeun dina kitab Sanusi makan ngeri. jelema bakal digiring ti kuburan masing-masing ka mahsyar teh eta engke bakalna tingkahna beda-beda. Wa minhum ar-raqib aya anu naik kendaraan engke ka mahsyar teh, wa minhum al-masyi aya nu leumpang ala rijlai, wa minhum ala wajhi anu beungeut pake leumpang panjang ta panjang-panjang di antarana deui aya wa minhum di antara jelema nu digiring di kuburan ka mahsyarna teh ieu rupana ala suratil khanazir beungeutna beungeut babi, beungeut babi. Saha eta? Alladzina yakuluna suhta wal muksa, jelema-jelema nu sok ngadahar barang haram jeung ngadahar pajeg sakitu. Saha nu sok ngadahar barang haram nu tilok ngazakat dirobah engke bakal beungeutna beungeut babi. Ulah kaget ke lamun aja pengen di ditu beungeutna babi. Aduh, masya Allah, kolot deh babi nage. Mbahna babi. Itu sok ngadahar pajak. Pajak ieu buksa teh pan pajak. Ah. Gagah tinggal gagah kuari, komandan tinggal komandan, di bapak-bapak tinggal di bapak-bapak. Aehnya na keluar ti kuburan, giring ke mahsyar. Beungeutna bakal beungeut babi. Ya kumaha deui coba ya. Nauzubillah min zalik wa min zalik. Kuari ngeunahan ngadahar pajak. Kajeun nya mah ngadahar pajak ke emang keker kuku cuprakan di pajak nya mah. Parantina nya mah. Ieu kiai anu kabere ku duit pajak. Ah, nya kiai ya make sorban beungeut babi. Ya Allah, ya Rabbi. Ayo sia. Deuk kumaha? Ayo. Kuari jadi di saparian, kuari di BHS, pugu BHS teh nang di pajak. Gegendeyehan nya beuh menang ti bupati hebat jasa. Teu dibere marah pan. Beuh. Ka bupati, pelit bupati teh mah. Pugu eta teh ya. Babi sabenerna mah. Ya Allah, ya Rabb. Urang lamun nyaritakeun kos kitu kan muringkak bulu. Ji, di imah aya dua kareta. Tuh udah kumaha? Ka ditu wa minhum anu kirodah monyet, wa minhum anu, wa minhum anu, wa minhum. Pada caritakeun eta teh lain ucapan sambarangan manusia, ucapan ti afdalul makhluqat Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Deuk tengeri kumaha? Jelema nu kucuprakan dina pajak. Deres jana mata emang keur di dinya. Ieu kiai nu kabagi. Proposal nang di pajak misalna. Henteu cenah kiai mah lain ti pajak ti naon. Lain cenah ti naon. Henteu cenah lain. Suku disentak bae sia mah. Ti mana tuh? Nu mantak nagara mah moal bangkrut, nagara mah moal bangkrut. Wajin kuku mage moal aya bangkrut dan nagara mah. Sebab naon? Pajak makan terus tah. Iraha nagara bangkrut? Moal aya nagara mah bangkrut moal aya. Sok anu ngarti tentang statistik pernegaraan iraha jeung nagara mana nu bangkrut moal aya. Di mana bae ge. Eta mah defisit dan bangkrut lain sebagainya ngan omongan doang moal aya. Sebab naon? Keur kumaha bae bayar pajak makan urang terus bae. Bayar pajak mah terus bae. Eta kan untuk kekuatan negara. Di mana ya negara mandeg moal aya. Bahkan manehanana siap untuk ningkatkeun deui utang piutang utang piutang utang piutang lantaran dideuleu negara loba jasa ieu bangsana, loba jasa umatna dalam sekian tahun. Kitu kan nyana mah ngitungna. Eueuh bangkrut negara mah, pajak mah terus bae. Bahkan engke mah engke henteu kudu engke ngan lah ieu mah moal dicaritakeun beuki leuwih dahsyat deui perpajakan. Kuari bae geus bingung kuari pengusaha. Bingung menghadapi pajak. Engke engke iraja engke. Terserah ente geus tapan. Ieu kuari kesulitan pengusaha-pengusaha menghadapi perpajakan. Nah, anu engke bakal ka ditu nama segala rupa ge dipajak, ceuli aya pajakan, mata aya pajakan, mata nu urang ti Allah, ceuli nu urang ti Allah bakal kena pajak. Lamun teu dibayar pajakna dicokel mata sia. Ayo sia. Ayo kakarek ge kuari tang ka imah pager sendok piring nu geus direncanakeun engke diri urang bakal aya pajak. Naon ieu kos kieu? Bangsa naon ieu kos kieu? Akibat naon ieu? Akibat henteu make Al-Qur'anul Karim, henteu make syariat, anu dikembangkan ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akibat teu make Al-Qur'an, Qur'an dicaci maki, akibat teu make syariat Kangjeng Nabi na dihina. Di Prancis geus 3 kali menghina Kangjeng Nabi. Dicoba ku Yahudi, jelema-jelema titah ngaku nabi untuk menyaingi Kangjeng Nabi Muhammad. Terus-terusan Yahudi, terus-terusan kafir ka urang ngadoja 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 ngadoja. Sementara urang teu pernah nonjolkeun agama, nu ditonjolkeun bangsa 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 bangsa. Kos ieu lah seperti ndak. Nah, maksudnya coba bangkit semangat bangsa di bidang agama, ulah isin jeung ulah sieun, tonjolkeun agama urang. Urang gak garak aya nu ngahina. Apa itu pakai jubah? Jubah mah itu mah karakter bangsa Arab, bukan agama. Urang geus bisa ngomong kos kitu bae. Geus bisa ngomong. Apa itu siwak? Siwak itu kan membersihkan. Lebih hebat manpul daripada siwak. Oh iya ya, iya. Bawa ku sia salat manpul kan itu. Ayo sia jeung Pepsoden Pepsodena kadinya. Ngimaman hayu sia mampul make Pepsoden, ajak-ajakan. Tarolol kuari. Masya Allah karim geus ngeunah eta kan akibat urangna lemah. Urang gagah mah. Pak, itu kenapa pakai jubah? Emang kenapa? Itu kan karakter bangsa. Sini lu, sini. Sini, sini, sini. Sini. Gua sobekin nih gua. Geus beres kos itu mah. Teu kudu make dalil. Tinggalnya ada calangap bae geus beres. Kudu gagah urang. Ayo. Cari temen lu, ntar gua sobekin lagi. Kasih tahu. Tuh apa orang gelut bae. Kudu gagah tetep Islam kudu gagah. Masya Allah. Ulah boga sangka saetik-etik acan bahwa urang bakal disayomkeun diantepkeun ku Gusti Allah. Ulah boga sangka saetik-etik acan Gusti Allah teh jauheun kana jihad fisabilillah ikhlas. Allah Maha uninga sama sekali. Ulah boga sangka bahwa urang teh nyieun kakasih selain daripada Allah. Hiji Allah, Rasul jeung mukmin hiji eta. Lamun eta tampil karak mantap, Masya Allah. Berarti kan kudu boga keyakinan. Kudu boga keyakinan. Sementara kan keyakinan mah hese lain lalagaan. Urang kuari belajar dina syariat, yakin dina syariat. Kemudian belajar tauhid, ku yakin dina tauhid. Urang terakhir kudu ihsan, yakin dina ihsan. Sakumaha Kangjeng Nabi naroskeun tentang ihsan melalui malaikat Jibril. Dijawab ke Kangjeng Nabi, anta budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarak. Nah, urang ibadah ka Allah seakan neuleuh Allah, lamun teu bisa seakan didelekeun ku Gusti Allah. Nah, eta teh kan bahasa eta teh kudu yakin, timbul keyakinanana emang teu babari, emang teu hese. Hiji kudu riyadhah heula nafsu. Nomor kadua kudu mujahadah, merangan nafsu. Riyadhah ngajar nafsu, mujahadah merangan nafsu. Nomor katilu kudu muhasabah. Nomor kaopatna tafakur kakarak, timbul perasaan didelekeun ku Gusti Allah. Lamun geus boga perasaan didelekeun ku Gusti Allah, ka mana bae? Berarti kan urang hayang nuturkeun perintah-perintah Allah. Sebab moal ka mana? Urang bakal ka Allah. Nu mantak urang kuari lengah ge, salat di engke-engke datang ka henteuna, teu asa didelekeun ku Allah, komo asa didelekeun ka Allah mah. Kredit kurang diteruskeun bae teu asa didelekeun ku Allah, komo asa didelekeun ka Allah mah. Kemudian orang wani sadajan kiai nonton main bola di TV, kiai goblok kan eta mah kos kitu mah. Eta teh asa didelekeun ku Gusti Allah kan. Tuh, lamun asa didelekeun ku Gusti Allah mana bisa isin atuh ka Gusti Allah. Tapi hayang asa didelekeun komo asa didelekeun ka Allah kudu berjuang heula. Berjuang riyadhah, diajar heula ku urang nafsu. Perangan heula ku urang nafsu teh mujahadah ngaranna. Mudah utang itu urang teh muhasabah jeung tafakur karena kemahaagungan Allah. Tafakuran ku urang pagawan padamelan asar-asar tapak-tapak Gusti Allah Subhanahu wa taala. Engke timbul sorangan teh yakin. Seorang nabi di Israel baheula hayang boga yakin ka Gusti Allah, tetep nyana ngadoa deui, ngadoa deui, ngadoa deui, ngadoa deui. Geus cope nyana ngadoa kakarak cek Gusti Allah, hei nabi, sok maneh gera datang tuh ka gunung. Datangnya na ka gunung, ternyata di gunung aya batu. Batu teh keluar cai. Cek Nabi meureun ieu nu kudu didatangan teh batu ieu. Ngomong sorangan batu. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Waalaikumsalam. Ceknya batu bisa salam. Mulai timbul yakin. Oh, paingan cek Gusti. Horenganan ketika orang berangkat kabeh nararanya ka urang tatangkalan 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 ngan teu kadenge bae ku urang. Paingan Kangjeng Nabi batu-batu salam. Nah, ieu ge batu teh uluk salam ka Nabi. Mulai nyana yakin tak bahwa kabeh ge ngararomong. Masya Allah. Tanya ku nyana, batu. Geus sabaraha tahun maneh cicing di dieu? Geus ratusan tahun kula di dieu. Ai maneh ieu kaluar cai naon ieu cai naon? Ieu teh cai mata kaula. Oh maneh teh ceurik? Sumuhun. Anu mantak ceurik ku naon? Dina Al-Qur'an aya waquduhan nas wal hijarah. Nu bakal jadi panghurung neraka teh horenganan batu jeung manusa. Sejak eta di Lauhil Mahfuz kula ceurik anu luar biasa. Berarti kula bakal jadi panghurung, bakal jadi seuneu neraka anu bakal meuleum kufar-kufar musyrikin musyrikin jeung munafikin munafikin. Kitulah anu mantak kula ceurik. Ya Allah, ya Rabb. Nek mere yakin Gusti Allah teh ka seorang nabi kudu ngobrol jeung batu. Tuh. Nu mantak datang ka ayeuna para aulia Allah teh kadang-kadang maca kitab mah henteu yakin, tetapi kapanggih jeung salah satu bentuk, jeung salah satu benda, jeung salah satu kitu naon karah sesuatu timbul keyakinan. Hanya Allah engke nu mere yakinna kumaha Allah bae carana. Ente ngadoa teh Nabi, ya Allah ya Rabb, abdi karunya ka ieu batu. Kulantaran batu teh ieu ceurik teh jeung cerikan dirina anu bakal jadi panghurung neraka. Wayana sakitu Gusti panghampurakeun ieu batu supaya ulah dijadikeun panghurung neraka lantaran nyana mah geus ratusan tahun ceurik. Cek Gusti Allah, wahai Nabi, bejakeun ka batu. Geus dihampura nyana mah moal jadi panghurung neraka. Geus ditepak tah ku Nabi teh batu. Nyana ngaleos. Barang ngaleos gedean caina. Mah gedean caina mancer tadi mangan ngerecek doang kuari wacer kos air mancur. Geus 5 meter 10 meter boki gede bae. Balik deui ka Nabi kadinya. Hei batu. Tadi mah maneh ngan ngecelakan doang ceret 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 ceurik kok ieu ngagedean. Oh, cak batu teh lantaran kadenge Gusti Allah geus ngahampura ka kaula sehingga kula moal dijadikeun panghurung neraka, maka atuh kula bersyukur ka Gusti Allah. Ai tadi mah cai mata sedih, kuari mah cai mata bunga lantaran kula kuari bersyukur teu dijadikeun penghuni neraka. Masya Allah. Cekang cek eta nabi, cek nabi batu bae ge bisa bersyukur, eh manusa teu daek bersyukur. Eleh ku batu. Eleh ku batu. Kamari keur susah, juk kuari senang, sugan sodako bersyukur henteu. Atuh anak-anak bere. Ieu mah henteu. Ngan didelekeun doang ka anak tah, abah boga milik tah nyata tah, tapi sia ulah harayang. Atuh mah teu didelekeun. Tolol tak kolot kos kitu tah. Nyeri hati anak goblok. Ini asalnya hobenya tah abah boga milik tah nya tah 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 tah, tapi abah kan rencanana loba. Ieu sanajan samiliar tapi rencana abah 2 miliareun. Geus ieu mah asal neuleuh bae. Cak anakna kurang ka Sukabumi yu nengan teluh yu. Eta kolot tolol eta. Si baju nyeulik ka dieu bae heran. Atuh biasa bae. Tuh, Masya Allah batu bae ge ceurik lantaran deuk dikanarakakeun. Berkah sedengkeun manusa dua urang teu pernah ceurik. Mendak jelema nu teu pernah ceurik jeung cerikan dosa jelema ciri bahwa teuas hate. Di mana-mana teuas hate can aya tanda-tanda ahli sorga. Leungit sendal mah bisa ceurik tapi neuleuh awewe teu pernah jeung cerikan tolol tah ka jelema. Leungit sendal mah ceurik, sia kudan ceurik sendal leungit. Sendal naon? Jepit ya. Da jepit bae diceungceurikan, ayo deui jeung eta eta eta. Tapi ngetrekan awewe masukan ceurik nya henteu. Nyuitan sweet sweet. Seserian tolol deh coba. Eta jelema tolol teh geus kitu eta. Sendal mah leungit ceurik, sendal jepit deui, tapi karang nu bakal ka neraka teu pernah ceurik. Teh hese. Metek nu bagus mah urang hudang jam 1 atawa jam 2. Kemudian haju diuk heula urang ngopi ngerokok hese deui. Atawa osok cedek ieu mah kos kitu mah. Atuh aing nyaho nu batek diomongkeun ge osok. Mandi heula urang nawaitul ghusla lis salamati wal afiyah. Abdi niat mandi jang kasalamatan jeung kawarasan. Yakin ke di jero hate moal kudu gering. Aduh cenah ieu kakarek geus saparapat jam mah nya hees. Haju mandi asana isuk influenza gering sia. Cada naon geus influenza sia mah. Gering sia kajian kukumaha ge. Ulah boga. Pan geus diniatan nawaitul ghusla lis salamati wal afiyah. Abdi niat mandi jang kasalamatan jeung kawarasan. Nu boga salamat jeung waras Gusti Allah. Abdi dititah ku Gusti Allah pergantian cuaca di malam hari jam 12 pinuh ku syifa adituna. Kewarasan-kewarasan nyanggakeun abdi ka Gusti Allah. Mandi urang. Gitu. Tambahan di samping nawaitul gusta salamah nawaitul rafal hadatsil akbar. Ah, teu beres. Ya Allah. Deh, beres salat tahajud. Merenung urang di dinya ya Allah ya Rob. Gusti karasa ku abdi. Horenganan hese jasa Gusti ieu hayang ulah berdosa boro-boro kolbu boro-boro ruh. Cacak-cacak dina zahir bae kaislaman mata abdi beuh ti isuk tadi datang ka magrib. Samaruk teh mata teh nu abdi horeng nu Gusti jeung aya aturan-aturanana horenganan cak Gusti kudu ditinggalikeun kanu dihalal-halalkeun ku Gusti. Tapi ternyata berkarakter jeung berwatak sakahayang mata. Gusti cukup abdi disiksa ku Gusti ku dedeulean mata abdi ge mun teu dihampura teh. Hampura Gusti mata abdi. Ku lengahna abdi terasa diatur ku Gusti. Jadi besa kahayang abdi dula deuleu teh padahal mah deuleu jeung kiceup teh digerakkeun ku Gusti. Tapi perwatakanana anu dibikeun ka Gusti ilah anu disambut ku nafsu. Sedengkeun nafsu jadi lamari setan, jadi kendaraan setan. Ternyata horenganan kiceup abdi kiceup setan, deuleu abdi deuleu setan. Padahal mana gerak-gerakeun ku Gusti, tapi watak anu ditumpakan ku setan dina nafsu, abdi teu bisa ngendalikeun hampura. Gusti segeru kurang ceurik ka mata doang. Iraha urang bisa nyencerikan kos kitu. Hayu coba jalain deui mata nu sok ceurik mata deuleu. Kadeuleu. Ieu mah lain deui matana mata keranjang tah kitu. Sok teu para wali Allah mah sakiceup ge deuleu matana. Ieu mata sok ceurik ge kadeuleu lain deui. Di deuleu matana doang geus kadeuleu. Oh ieu beda ieu. Gede hutang ceurik bae. Kadeuleu. Encan irung, encan ceuli dan lain-lain sebagainya. Mantak jelema salat khusu jeung teu khusu bakal kadeuleu. Tina naon ke tina gerakan salat. Kula pernah taraweh di jeung almarhum Abah, ieu carita almarhum. Kemudian cek Abah teh si eta khusu tah salatna. Kadedengekeun bae. Cih, kok kanyahoan sih ku Abah? Yes, asal baik taraweh kan ulah bareng. Cek Abah teh khusu tah si eta. Hayang nyaho kula dideleukeun ku kula sewaktu-waktu salatna. Tuh, lain sakali tanya nyaritakeun tah si eta khusu salatna. Kanyahoan. Pas aya Haji Pendi, si eta teh khusu tah salat. Teu tah variasi doang. Ya Allah, ya Rabbi. Ngen lain masalah naon kok bisa kanyahoan cek kula teh ieu jelema khusu salat kok bisa kanyahoan sih. Ya lila-lila ditaliti ya nanya deui ka almarhum nanya-nanya. Oh, horenganan aya gerak-gerak anu kos kitulah jelema khusu. Oh. Tah kayawan encan encan gaib teh bang kos kitu. Masih keneh utang hitungan zahir keneh. Masya Allah hari geus kanyahoan. Tuh nya. Ikhlas ge kan sebenarnya mah jero hate, tapi ku gerak teh geus kanyahoan. Hampang jeung jelema ikhlas mah. Urang dek datang heug teu kajen, dek sasalaman heug teu kajen, dek mere heug teu kajen, dek wau heug teu kajen. Sebab teu pernah ngadoakeun goreng wali Allah mah, selalu ngadoakeun bagus jeung selalu ngajakan ka Allah bae, dek nu kumaha jeung di mana bae. Hampang jadina. Tuh, urang silaturahmi yuk ka mana ka anu. Embung lah, kunaon. Aing itu babawaan sok ditanyakeun. Eta kiai berat eta kos kitu, teu beres kiai tah. Teu beres kiai. Asal kos gitu baik. Ah, geus. Ikhlas. Eta mah kan nyambung roh jeung roh. Oh. Nah, eta lah nu kos kararitu teh ikhlas teh kanyahoan. Nah, lantaran Gusti Allah nitah jihad fisabilillah, di jero jihad teh aya hikmah-hikmah, aya rahasia-rahasia jangan luhurkeun agama Allah. Dua, hiji menang luhur agama Allah, eleh sorga. Sakitu deh. Oh, rugina urang ketika berangkat perang menuju keluhuran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah boga sangka haji urang perang diantep ku Gusti Allah sama sekali. Ulah rek boga sangka seperti itu. Ulah jeung ulah pajar Allah teu nyahoeun karena gerak-gerak jihad urang, berangkat perang urang dengan keikhlasan urang, Allah nyahoeun sama sekali. Nyahoeun age lain nyahoeun ade. Memeh urang didamel ku Gusti Allah, Allah geus maha uning. Masya Allah, nu samar ka Gusti Allah. Nu samar. Jeung ulah boga kekasih selain daripada Allah, Rasul jeung mukminin. Jadikeun sebagai batur urang, sebagai kekasih urang, sebagai teman dalit urang adalah Allah, Rasul jeung mukminin. Sakitu bae. Wallahu khabirum bima ta'malun. Gusti Allah teh maha uning kana naon nu kurang didamel, anu kurang dipigawe endek teh jahoan kumaha gerak teh menanti Gusti Allah. Atuh Gusti teh maha uning lantaran Gusti Allah mah leuwih deukeut tibatan urat genggerong. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, boga hirupna ge ti Gusti Allah. Bahkan dijabarkeun ku ahli thariqah mah, ana aqrabu min nutfika, ana aqrabu min nafsika. Kaula leuwih deukeut tibatan ucapan anjeun, anjeun bisa ngomong ge ngagerakeun aing, atuh aing teh aya di dinya. Endek hese amat neangan aing, nu matak sia loyong ka mana bae ge atuh aing mah nyaho. Sia ikhlas aing nyaho, sia teu ikhlas aing nyaho, gawe naon bae sia aing nyaho. Oh, nu samar di diri aing, di zat aing mah. Di ka mana sia lumpat ayo. Eueuh nu samar. Khabirum bima ta'malun. Lamun urang geus dimurokobahan eta isin gara ka Gusti Allah. Urang mun bertingkah jeung berlaga berpagawean kaluar tidak instruksi Allah, urang bakal isin sebab naon? Pan dikanyahokeun ku Gusti Allah. Khabirum bima ta'malun, isin. Masa urang di kiai-kiai haju nonton bola di TV kan kan isin sebenarnya mah ku batur di kiai-kiai orenganan. Masya Allah kiai Jerman ieu mah orengan. Ya Allah ya Rabbi gitu kan isin sebenarnya mah. Nah hanya kiai-kiai nu teu boga ka isin lah anu kos kitu. Nangan ke kaditu mah loba kiai teh anu haju embung kanyahoan kaikhlasanana, embung kanyahoan pangkat jeung darajatna. Kadang-kadang kiai teh berlaga seperti nu bodoh, eta mah geus lain deui ge kadituna. Aya nu berlaga bodoh memang bodoh asli. Eta mah hanya Allah lah engke nu maha uningan nu mantak. Walamma ya'lamillahu alladzina jahadu minkum walam yattakhidhu min dunillahi wala rasuli walal mu'minina walija. Ulah disangka teh jauh apaleun maha uninga Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji bae tah, hiji bae tah. Urang asa dikanyahokeun ku Gusti Allah sakitu bae heula bah bakal baruringkak bulu. Kullu ma tara, setiap naon nu kadeuleu ku anjeun. Wa ma tasma jeung nu kadenge ku anjeun. Kana fi ilmi cak Gusti Allah. eta teh aya di ilmu kaula. Urang ngadenge suara eta geus aya di ilmu kaula. Maneh ngadengekeun ngadenge suara nu geus aya di ilmu kaula. Naon maneh nu dideuleu ku maneh eta geus aya di ilmu kaula. Nu kadeuleu ku maneh deuleu maneh nang aing deuleu, nu kadeuleu na geus kanyahoan ku aing atuh deui kumaha deui. Tinggal urang na bae. Muka-mukakeun hijab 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 tina nafsu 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 nu aya di urang. Betek panghesena mah panghesena ieu teh urang teh perang jeung nafsu, perang di medan laga aya waktuna sapoe dua poe, sebulan 2 bulan, setahun 2 tahun, tetapi perang jeung nafsu mah nah ieu lah terus-terusan. Ngan lamun urang teu perang-perang jeung nafsu moal bisa-bisa. Ya kudu lalaunan urang. Lamun teu diperangan ku urang moal bisa-bisa. Kudu. Urang ulah ngalep cukup ku ilmu syariat. Ulah ngalep cukup ku ilmu syariat, ngalep cukup ku ilmu syariat berat bakal. Jeung syariat dibabawa ka Gusti Allah zahir tah mah. Di balik syariat aya batin. Eta tah nu kudu diarahan ku urang. Lamun urang encan ngaji eta ribut bae kajian ku kumaha ge. Sebab lawan syariat mah urusanana sah, batal, menang, henteu, rojeh, marju, asoh, soheh, dhaif. Ribut urusan kos kitu bae. Lantaran teu neropong ka jerona, ketika urang neropong ka jerona, urang aya di dinya bakal indah. Jeung ibadah encan puas lamun masih keneh aya di jero syariat. Nah, ieu nu bahayana ngalep cukup ku syariat doang, henteu langsung notor ka jerona. Mantak ka batur ngomongkeun bae ribut nu aya jeung tatangga, kiai jeung kiai ge teu sapu akibat syariat bae. Sebab naon di jerona henteu boga tawadu. Kan aya tawadu mah lain cara urang Bandung. Urang Bandung, urang Garut mah tawadu tetep mah tawadu adat. Sasalaman di jalan menek nu ieu, ieu leuwih menek deui, ieu menek. Nah, kege sarujud di jalannya kajian kukuman. Eta mah tawadu. Watak tawa kos kitu mah deuleukeun ge kurang. Aya beca ge katabrak jarujan. Tawadu mah lain kitu. Tawadu mah mun digambarkeun ku urang, urang leuwih handap tibatan nu kapanggih jeung urang. Kapanggih jeung kolot, Masya Allah nyana mah leuwih kolot umurna meureun hebat ibadahna. Aing mah sapira budak tawadu. Manggih budak, nyana mah budakan ti aing meureun maksiatna ge leuwih handap, aing mah geus leuwih kolotan nyana loba maksiat, eta ngaranna tawadu. Nu kos kitu. Kapanggih jeung nu geulis, mana daekeun teu bere duit mah. Eta geus mah bajingan tah mah kos kitu mah. Tuh. Tawadu mah kos kitu gambaranana. Diri urang mun kapanggih jeung saha bae leuwih handap tibatan nyana, eta tawadu, lain tawadu parahyangan, tah mah watek adat. Nah ieu tah urang mah lain, lamun di syariat bahkan lain. Begitu manggih kiai jago naonnya kira-kira ye nyana alat samsiahna datang ka mana coba ah ku aing. Tah eta kan teu beres kos kitu. Kapanggih ieu cenah jambu jamaah we hebat teh. Ku aing dicoba, deuk nyoba bae tolol. Cara jelema boga penca. Asal diupna salah deh. Diupna ge salah geus kajahoan ku aing mah penca kos kitu diup. Lain deui penca mah kudu. Oh. Tuh kan. Kanyahoan ku urang. Tah tawadu teh kos kitu geus. Allah kan neuleukeun ka urang. Sia diciptakeun ku aing padahal mah sia pinter tapi ngarasa bodoh kapanggih jeung jelema teh asa bodohan sia jeung batur hebat amat. Tadi aku berarti ku sia. Kapanggih jeung nu saluhureun asa asa hebatan itu, kapanggih jeung nu sahandapeun asa, kapanggih nu sapagodos nyana mah atuh sapagodos ge umurna doang tapi dina ibadah jeung elmuna we eueuh menangna urang teh. Eueuh menangna jeung batur teh eta mah lain kudu ngomong perasaan. Ngomong mah bisa bae. Abdi sinaon laib laib podol sero sia. Pusuk kagebes bugu. Ieu mah perasaan urang. Tatawadu asal geus bisa kos kitu berarti geus boga derajat munggu Allah. Efek daripada derajat lain deui. Lain deui, sejuk, tentrem, tenang. Henteu pernah nyana ngadoakeun goreng ka batu. Henteu pernah. Teu meunangeun ku Gusti Allah dina thariqah mah. Teu meunangeun ngadoa ka batur, ya Allah ya Rabbi, mang anu ka abdi teh kos kitu, kirim galedeg bae Gusti. Eueuh, eueuh, sejuk bae jeung ahli thariqah mah. Sebab naon? Ya Allah ya Rabbi meureun kasalahan abdi, aduh nyanggakeun we ka Gusti tetep bae nyana bendueun ka abdi, tapi ku Gusti ulah dipake ka bendu. Keun bae ditanggung ku abdi ka benduna, abdi mah teu bendu. Nyanggakeun sadaya-daya tuh. Jadi eueuh gorengna jeung batur teh, batur gergeteun ka urang, urang teu pernah gerget ka batur. Batur ka urang ngegorengkeun, urang teu pernah ngagorengkeun. Ngeunaheun bae ka nu aya. Eta tawadu ngaranna ka Gusti Allah. Sebab naon? Iget kabeh gerak nang Gusti Allah. Neuk dikumahakeun atuh ja kabeh ge nang Gusti Allah. Kan ngeunaheun ngomong mah.